Ah, kali lah ya peryogi lah. Naon? Ah, iya di dieu lah, di dieu ye, ngobrolna lah. Ngobrolnya. Main naon gitu? Nya sok aya di Asa dieu. asa Nya. naon itu? Asa luas gitu. Nya nyata puguh abdi teh lah. Naon naon? Mana we sok calik heula lah. Sok, Urang naon, ngadongeng ieu. Mana Pak? Sok dong calik tuh. Ieu ieu teh. Hah? Abdi teh aya peryogi. Naon? Saha sugan di dieu ayeuna anu bade ngisah sawah Oh, ieu? itu tuh alu alu Pak Haji Gopur yang bade yang bade ical nah. Oh, bade diical? Nya satu waktu hoyong ieu. Hoyong sabaraha? Hoyong lima nah. Hoyong lima? Nya hoyong 5 juta nah. 5 juta? Wah, atuh. Gitu. Awis teuing. Teuing nya. Mohon. Banyak atuh. Mana we teh cek atuh kayak 500 di dieu mah. Ah, Da, 5 juta. da benten pasawahanana atuh mah disamikeun sareng sisi jalan atuh. Nya, oh, Pak Haji tuh. Abi ge ge abi ge abi mah Pak Haji teh abi mah dunungan tong teh. Ada kumaha atuh. Nya nya nya. Ah, lamun 500 mah sok we lah. Ulah ku abdi di ek meser ya abdi karek 2 hektar mah ini di dieu. Itu 5 juta satuan tuh. Wah, mah tiasa mah. Pak, tuh 5 juta, Pak. Wah. Boga duit teu? Wah, Duit boga teu? teu aya. Ah, udah balik mana mah. Eh, udah balik. Anjay.